Batal Republik Indonesia yang ke-77. Salawat dan salam ulang lahir ke Bapak Ustaz Haji Muhammad Urang Alam Sadayana. Adik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh panitia yang saya hormati, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, para pembunuh seni, saya sama dia saya kusimpulkan. Kaciri kayaknya. Hadirin. Selain warga, hiburan dinawangin terakhir. Tema napang kita nurang kamu mulai budaya Sunda. Satu tingkat remaja alhamdulillah Desa Madiasari ngalebetan pasang giri pencaksilat Bupati Kap anu dilaksanakan di Ciawi kaping genep dugi ka 7 Agustus. Asmana lingkung seni anu aya di Kecamatan Ciniam tangtos ngagaduhan wadah nyaeta PPSI kalaresan Ketua PPSI Kecamatan Ciniam aya di tempat kamu waktu serang tepat sepatah atau dua patah kata maka diaturan Kang Helmi maka kembali. Anu dipika hormat Bapak Kepala Desa, oke jajaran pemerintahan Desa Madiasari, anu dipika hormat oke sadayana anu sami hadir, oke ka sadayana sesepuh paguron anu sami hadir di pengker ya alhamdulillah di Pasir Mukti Cisarua perantos hadir, mong teh sadayana da kumargi ayeuna di Ciampanan sareng di Ancol sami nuju mangrupi wadah pencak silat anu atos ku Kang Edih dibahas sa alit PPSI Persatuan Pencak Silat Indonesia tangtosna hampir sami sareng IPSI mung benten pasar. Yeah.
Netmore. Acara resepsi di puncak acara Desa Madya Sari, sponsor utama Bapak Bebe Kuturuhan. Puncak acara kreasi seni buaya alternatif resepsi Desa Madya Sari, sponsor utama Bapak Bebe Kuturuhan. Ada ayat tak ada, berlaku kisaran apa yang orang sedaya Kuturuhan Bapak Bebe.
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wilujeng wengi ka sadayana masyarakat Majasari. Dipayeuh urang nepangkeun heula. Beulit ya teh. Bingung nama eueuh mi nganukur hiji mending ngarojok. Parabot tiga hayam ge parabot kitu nya. Raos ningali kana cuma pakayamne depek ka tina ihar. Murang kali eteh di atos dandos. Teu wayahna. Murang kali eteh di atos dandos. Demi Madiasari. Tah kitu. Ngarojok kana haut pe. Anu kasabar hayu teh. Sarang 77 program-program anu tos anu bade dilaksanakeun Desa Madiasari. Nya eta misalna bade aya desa wisata mudah-mudahan sing tina kanannya. Amin. Bapakku para kanca mudah-mudahan nyadak masyarakatna alhamdulillah tos karaos geunahna ku sarerea. Kamari teh kanyaan ti bapakku. Ti bapakku ibu. Mending harewok teu isukna. Bapak aja, bapak aja, kedah kadir hapun kan kasadayana simkuring ngiring. Padahal lamun sekarunya, tapi itu malah pun tak harus bapak. Puting kete simkuring itu reka Jakarta ke, reka Ragunan, arek diadukan jeung bagus. Tahunya, ampun ibu. Mari tumpak naon ke Ragunan. Tumpak ke Hensi ngak. Hayang dijadikan, salam. Dijadikan. Di jajampean heula sok ngajaran we ti dieu lamun deh sok tadi telepon cara sur eta di katan ngajaran we teu meunang atuh teu mah ya mah leok ieu tah oh sok geus ngajadikeun make parancah sok di parancah jampe jampe jadi ek jadi singa tah ngajampean sok we budalan aruyeun wae alah sok. Nuti kidul gara datang, nuti kulon gara nyampak. Naon arek nagi. Nyarapak di imah, yorek datang adinya gitu. Sok, sok, perancahan. Apaan hayangnya di singa, cenang? Neng inget wae. Hargen wae. Cik Eli. Gak kudu inget. Cik sekali doi. Sudah kau jadi anger, capek anger. Anger itu di mana nangan Elsoeta? Cinta kau Eta. Bismillahirrahmanirrahim. Capek harupat gerak gede gerak lupa. Anger yoge. Kudu usaha tuh. Can jadi wae. Jampe-jampe harupa, gara-gara ulah buka buta. Lain tadi ia dukun ngadahar naon asa paham-paham teuing. Aduh, ieu teh tina hawa gebos jadi teu jadi poho wae. Aduh, samenta cai wae geus jadi ieu teh. Kumaha ieu teh sibura? Jadi hayang nginum. Oh. Neng keng keng keng. Ieu teh singa teh pikamna jaluna. Jalu. Jalu. Ulah sok kitu pamali. Urang rojong sakali deui heula. Kakasana bapakku ibuku mudah-mudahan sing tiasa ngajantenkeun Desa Majasari ieu janten desa wisata. Tepuk tangan atuh euy. Sarasana teh keueur nya. Mane asa jadi. Bade melak cenah bade melak jagong. Palawija. Kanggo ciri bukti desa wisata. Desa Majasari teh perkebunan anak ayah, tanah tanah ayah cing cenah pepon jagung cenah ayah laguna kumaha cing laguna kan nanan jagung nanan jagung jadi kena cang tengah hari menanan jagung mah tengah hari bola dalam iya panit suduna kumaha tuh asa otik betuk kudu jeruk geus teu kudu di mana-mana ge bapak ibu lamun urang melak jagung cangkul cang teu kudu jeruk mereka pacul asep sok atuh jadi sok dilakui asep yang gelang tapi tong ngaruksak lagu eta teh karangan batur sok nyanyi wae saurang-saurang ya mah nyanyi naon naon ya bintang kecil apa naon anak we kudu di kolomo siap siap montong sok sarung jadi sok hayang nurutan
bentang, ai bentang kaluarna beurang peuting. Peuting. Cing langit tapelong. Mirah kuning, langit biru. Atawa caprok-caprok teuing nu gelo ge eling heula. Lintang kas di langit yang biru sakitu medemna poe. Mirah ku biru. Aya poho deui. Obar nyanyi obar. Inilah obar. Keluaran tahun 22, beginilah bentuknya. Bisa nya, soal tuh, baturnya anehkan, kas tinadus, obar, cel datang na irah. Depangkan. Depang sampai ke sini. So, pada nyanyi naon? Pada nyanyi balonku. Balonku. Ulang tahun. Tuh, nyanyi mau nyanyi lagu anak-anak. So, sing cakep. Hai! Ayo nanti zaman merdeka. Malahan Indonesia merdeka tegas 47. Di sekolah sekolah lagi kurikulum tegas kurikulum merdeka ayeuna teh. Piraku meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Piraku harus 1000 perak, 2000 perak balon mereka kacau hati. Meruku matu galau wae. Meridai meletus balon hijau dan segera beli lagi. Nah, laras pemirsa, tadi kok hatiku jangan kacau mendengar jangan lagi malon ini. Halo, abg nyanyi. Oh, pade. Sore ya dangdut, dangdut. Oh, batur mah lagu anak. Nyabi ada kolot, ada sekolah. Nah, si ibu mana gede dayan mah geus bebas dari penjajahan Belanda jadi kieu. Lagu nak hitam. Rek rek di musikan nang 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 neng nang anu kitu gini. Oh siap siap. Ku hitam hitam cing lamun disunakeun hitam teh naon hitam hidung hidung pemirsa cing sok sunakeun hidung sok bahasa Sunda kapan urang teh nenek kudu disunakeun kabeh miara bahasa ibu bahasa ya, ibu ibu urang teh bahasa Sunda ngamumule bahasa Sunda mata kudu Sunda Sunda kamu komo ente kabupaten Tasik teh aya disebut kabupaten ini seolah ada panas cangkeng berat teh geun wae wayah teh geus nasib tarima teu